Oh, ayo euy. Balik ah. Naik. Duh, si RW dek mana? Eh, bos, assalamualaikum. Aduh, nuju naon ini? Ah, iya aja mulai di bawah. Alah, nya sarai kieu, Bang. Ah, kunaon sih lain dia euy? Eh, iya we. Ari RW geus naon? Da ieu jauh-jauh ka dieu. Oh, yang cai ieu teh. Yang cai nu saha? Nu ngora. Aing nyalek ku RW bukan nu ngora goblok. Ah, ngomong balik. Ere, ere, kadi geura sakedeung, kadi, kadi ere. Naon sih lain? Kadi ere sakedeung. Rek naon sih lain ini? Ari RW teh di mana teh beuni urang rek boga duit teh ni aya wae RW mah. Teuing, da urang yang cai di dieu. Ah, teu percaya urang mah. Oh, jeung kebenaran, emang si lain di dieu. Naon sih? Bejakeun kana kolot. Oh, sapaleun. Ih, geus apalin aing gua. Naon si lain di dieu jeung banar. Eh, tong bejakeun ka si Haji nya. Hah? Urang jual bawang eta tah. Anjing. Aduh, aing ngawanianan si lain. Nih, si lain eta. Aduh. Aing ngebejakeun tingali ka si Haji tah. Cempe RW lain bejakeun-bejakeun teh di Oh. mana teh di meuni RW mah Oh. bejakeun-bejakeun. Bisa jempe urangan. Naon ah RW ku aya wae. Oh, Yang paling lieur deh ka ieu. Beri wah anjing gede ieu mah jual lagi si lain. Yeuh, 200 ah, jik 200. tong abang ngomong. Balik ka ini mah RW mah. Ah, lumayan euy. Aya keur nu ngora menyocokan. Aing mah balik gitu kudu buru-buru balik ya. Oh, atuh nya urang Heuh, heuh, cai jik. bisa teu nepi, si ngambek nu ngora. Heuh, Ya, jik gitu. nuhun nya. Di mana waktu di menu eta si RW aya we jeung aya. Ah, aing euy. Sok we ah nya. Tinggalan we sok bade didamang engke ge bade anjing pageto ge kayaknya ah. Mohon Tos dieu nya. Ari kitu mah Cep. Mohon, abi bade uih we ayeuna mah tos mah. Mohon, mohon. Ya, mangga. Ieu wegah mangga atuh. Cing urang pilari deui wegah kanggo dameleun engke wengi ieu. Cing urang tempoan heula ieu. Sabaraha kolieun keur engke ieu kabehna ieu. Ah sigana mah aya 80 koli. Alah aya banar euy. Ngilikan sigana mah. Sampeurkeun ah, tebaskeun ah. Alah bos nuju naon bos? Iya nuju ninggalan bawang jang Haji. Nya Yang nebas bete ti murangkali. Naon menang nebas? Muhun namanya teh. Terus uy murangkali nama. Nah gitu ieu sabaraha ditebaskeunana? Ditebas nama 40 ieu teh. Eh langkung 1 juta ieu teh 40 hiji jang Haji. 40 hiji? Muhun. Ah ieu mah geus moal boa. Ku manusa eta nu sababenul tah.